Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng enjing sadayana, wilujeng tepang deui sareng Bunda dinten ayeuna. Kumaha kamari liburanana? Tangtos aya nu bosen oge nya di bumi lami-lami teuing, tapi mudah-mudahan coronana enggal teu aya janten urang tiasa aktivitas di sakola sasarangan. Ya, dinten ayeuna hideuk baris diajar ngeunaan biantara. Nah, naon cenah ari biantara teh? Upami hidup kantos ngaregepkeun pembina upacara, nuju upacara. Nah, eta teh sami sareng dalam bahasa Indonesia nama pidato, atanapi biantara. Pami bahasa Inggrisna disebutna speech, ya. Kanggo naon sih hidup diajar biantara? Supados hidup wani, wantun diajar nyarios di payuneun balarea, ya. Nah, dinten ayeuna urang bakal ngabahas ngeunaan naon ari biantara teh, kumaha metodena, kumaha cara-cara biantara teh. Yuk urang kawitan. Nu kahiji tujuanna supados hideup tiasa maham kana eusi biantara oge supados hideup tiasa ngalaksanakeun kegiatan biantara. Nah, naon cenah ari biantara teh? Wanganan biantara. Wanganan itu adalah pengertian ya. Jadi biantara teh nyata nyarita atawa cacaritaan hareupeun balarea. Urang ngobrol di payuneun balarea disebut biantara teu? Nah, cantang tos sadayana disebut biantara kulantaran biantara ngagaduhan bagian-bagian khusus anu jadi salah siji syarat kanggo disebut biantara. Nah, eta wanganan atau pengertian dumasar kana KUBS atau napi Kamus Umum Bahasa Sunda. Nu kadua, biantara saur dina bahasa Indonesia ya atau disebut oge pidato, nu kahiji nyata pengungkapan pikiran dalam bentuk kata-kata yang ditunjukkan kepada orang banyak. Jadi hampir sami hartosna sareng pidato tapi biantara dina bahasa Sunda. Nu kadua nyata wacana yang disiapkan untuk diucapkan di depan halayak. Jadi eta biantara teh tiasa disiapkeun, tiasa oge ditalar atanapi leuwih kana metode-metode nu tos aya. Saterasna kanggo naon si urang biantara teh nu kahiji aya tujuan informatif. Di mana tujuan informatif ieu tujuanna pikeun mere nyaho sangkan nu ngaregepkeun nambahan pangaweruhna. Jadi urang tiasa nambahan pangaweruh atanapi pengetahuan perkara hiji hal. Ya, kanggo ngainformasikeun hiji hal. Nu kadua aya tujuan persuatif atanapi tujuan ajakan. Di mana tujuan persuatif ieu teh bisa mangaruhan kanu ngaregepkeunna. Nu katilu aya oge nu disebut tujuan rekreatif. Nu tujuanna pikeun ngahibur nu ngaregepkeun. Eusina biasana sanes pidato-pidato resmi tapi langkung kana pidato-pidato anu sifatna henteu resmi tapi semi resmi. Nah, syarat jeung guna biantara sapertos ku Bunda tadi sebatkeun yen nu disebut biantara teh aya syarat-syaratna. Nu kahiji nyaeta urang kudu merhatikeun hal-hal nu aya patalina sareng biantara. Nu kahiji kudu tenget kana pamapag pamiarsa kana padaran urang. Hartosna kita harus memperhatikan bagaimana ekspresi orang-orang yang memperhatikan kita ketika sedang biantara. Jadi urang kudu ngaregepkeun pamapag pamiarsa kana padaran urang terhadap apa yang kita bahas ya. Nu kadua, urang oge kedah apal kana tujuan utamana. Naon tujuan utama tina eta biantara? Tangtosna supados pamiarsa ngarti kana maksud padaran supaya pamiarsa teh terang gitu naon maksud tina padaran eta. Nah, nu katilu kudu aya karep ngaluyukeun sarta fleksibel dina midangkeun padaran. Hartosna urang kedah tiasa ngimprov lamun teh mah urang hilap kana eusi padaran. Nah, urang oge kedah tiasa ngimprov atanapi ngembohan nambahan. Karep itu kahayang kemauan untuk menyesuaikan terus fleksibel dina midangkeun padaran. Harus disesuaikan dengan siapa yang kita ajak bicara. Kedah diluyukeun sareng saha nu diajak nyarita, saha anu diajak ngobrol. Saterasna, urang oge kudu ngaheulakeun pangarestu pamiarsa. Lamun urang ngobrolna sareng murang kalih, berarti bahasa-bahasa nu dianggona oge bahasa-bahasa nu dipikartos ku murang kalih. Lamun urang nuju ngobrol di payun gegeden atanapi misalnya pejabat, berarti bahasa-bahasana tiasa nganggo bahasa-bahasa anu luyu sareng umur aranjeunna. Saterasna, kumaha sih carana supaya urang terang kumaha respon pangregep atanapi pamiarsa. Nu kahiji, lamun pamiarsa jempling henteu galider tembong rasa hormat sareng saregep. Misalna
urang nuju biantara teh anu huai wae, aya anu ngorek HP wae, eta salah sahiji respon kumaha carana supaya urang tetep tiasa diregepkeun ku pamirsa. Nu kadua, tembong ekspresi roman anu wajar atawa nyirikeun ngabandungan, contoh misalnya ungguk-unggukan atanapi senyum ya, tandana setuju. Terus nu katilu nyata pamirsa nembongkeun respon-respon saja nu merenah ya, anu tadi soal ibu keprok sareng saja bina. Aya oge ngasongkeun nu kena kana materi, terus pamirsa nembongkeun sopan santun anu wajar dina waktu nanya. Ya. Saterasna aya oge faktor eksternal nu mangaruhan dina biantara. Di antarana wae nyata nu kahiji gempeur. Lamun urang misalnya gempeur dina nyarita, biasana sok hilap kana naon anu bade didugikeun ku urang. Nah, matak urang kudu diajar nyarita di hareupeun balarea supados henteu gempeur deui kitu. Lamun misalnya urang jam terbangna tos lega, nah tos sering tampil di payeun batur insyaallah moal gempeur atanapi moal gugup. Nah, nu kadua nyata urang kedah merhatikeun naon sora atanapi volume suara urang. Nah, suara urang teh jejerewetan teuing, laun teuing ngaharewos atanapi misalnya jiga anu nuju heureuy, nah berarti urang kedah merhatikeun hal-hal sapertos kitu. Suara urang kedah tarik, kedah vokal jelas ya. Nah, gaya atanapi tagog oge mangaruhan. Misal upami urang nuju nyarios di paeun balarea aya mimbar, otomatis urang moal angkang ingkingnya moal mungkin guda gidig. Tapi lamun misalnya urang teu nganggo mimbar, ngangge mik hungkul, pandangan oge kedah dikontrol. Ulah dugika urang misalnya aya nu ngodok saku, aya nu gagaro wae sareng saja bina, eta kedah diperhatoskeun. Saterasna urang oge kedah ngawasa bahan. Lamun misalnya urang teu ngawasa bahan, naon anu didugikeun, biasana urang rampang reumpeung atanapi teu ngawasa kana materi. Jadi urang teu pede, suara urang moal tarik, lalaunan gegerenyeman sareng ngahuleng tungtungna. Nah, urang oge kedah merhatoskeun waktu biantara. Di mana waktu biantara ieu tangtos kedah diperhatoskeun. Misalnya lamun teh mah masih enjing-enjing, terus waktuna masih seueur, berarti kan kedah tiasa ngontrol waktu. Tapi lamun misalnya tos seep, tos sakedik deui heg siang-siang di mana batur tos tarunduh, nah berarti urang kedah merhatoskeun oge eta. Saterasna, ciri-ciri biantara nu HDT nu kahiji ngandung ajen bebeneran, artina ada nilai-nilai kebaikan di dalamnya. Urang dina nepikeun biantara teu meunang nepikeun hal-hal anu sifatna hoax ya. Jadi kudu hal anu sifatna ngandung bebeneran. Ilmu, patali jeung ilmu pangaweruh, patali jeung agama, politik, sosial, budaya, tapi kedah nu ngandung hal bebeneran atanapi kebenaran. Nu kadua, urang oge kedah ngadugikeun biantara anu jelas. Jadi lamun misalnya biantara eta disebut sae, lamun urang tiasa jelas ngadugikeun materi biantara. Bunda kantos ti payun nuju SMA ngiring pasanggiri biantara. Alhamdulillah kenging juara kahiji di Cianjur, neraskeun ka Bandung kenging juara katilu. Nah, engke kubuna dijelaskeun naon wae metode-metode anu dianggo dina biantara. Salah sahijina ke aya patali sareng ieu. Ieu masih ciri-cirina heula nya. Nah, ciri-ciri salian ti jelas oge kudu hirup, hartosna si suasana teh harus hidup. Ulah dugika kan saukur saarah, tapi urang oge kedah aya komunikasi. Sanes hartosna sapertos ngalenong atanapi longser, aya komunikasi sareng penonton, tapi hirup di dinya dugika batur anu misalna nuju ngaregepkeun urang teh ngartos kana naon anu nuju didugikeun. Nu kaopat nyata kudu boga tujuan nu jelas. Naon sih nu rek ditepikeun? Naon sih maksud utama tina eta padaran teh? Ulah dugika ngaler ngidul ka ditu ka dieu teu jelas, dugika akhirna henteu kadugikeun naon tujuan utamana. Saterasna, aya gaya klimaks anu nimbulkeun rasa teu bosen tur nimbulkeun kapanasaran. Jadi dina hiji biantara urang kedah ngadugikeun hal-hal nu sifatna up to date, teras nimbulkeun pertanyaan-pertanyaan kapanasaran ya. Ulah dugika ngayayay henteu aya eusi anu bade didugikeun. Saterasna kedah diulang-ulang. Jadi maksana diulang-ulang di dia sanes artina bagian-bagianna diulang-ulang, tapi urang kedah ngawasa atanapi macana ngapalkeunna kedah diulang-ulang supados urang paham kana eusina. Nah, ngandung surprise, maksudna ngandung surprise di dieu teh aya kejutan-kejutan anu teu disangka ku pamiarsa nepi ka urang tiasa nimbulkeun kapanasaran tadi gitu ya.
Nuka terakhir nyata ringkes tapi mundel. Hartosna ringkes teh singkat tapi berisi gitu ya. Terus aya variasi humor. Jadi dengan seukur serius gitu ningali wajahna tuh serius pisan gitu henteu, tapi kedah ngandung variasi humor. Diluyukeun oge sareng saha pamiarsana. Upami memang misalnya henteu cocok kangge humor berarti teu kedah humor. Saterasna, nah ieu rupa-rupa biantara. Kaiji aya biantara dina kasempatan nu tangtu. Contohna dina riungan kulawarga, sidang organisasi, misalnya di IPM aya SU sidang umum, terus laporan perusahaan, biantara dina syukuran, bebuka jeung panutup kegiatan. Terus aya oge kasempatan resmi, contohna dina biantara nu milangkala tapi ulang tahun, biantara walimahan atau napi dina nikah, biasana kan sok ayanya. Terus biantara paturai tineng atau perpisahan. Terus aya oge pertemuan anu informatif atau napi ilmiah, objektif sareng rasional, contohna kuliah, ceramah, makalah, pangajaran, eta kalebetna kana biantara. Tapi tangtos aya bagian-bagian anu tangtu. Nah, metode-metode biantara nu kahiji disebut metode impromptu atanapi metode nepikeun secara ngadadak. Misal, contohnya misalkan Dias janten ketua IPM kapilih. Nah, terus anjeunna kedah ngadugikeun biantara salaku ketua IPM terpilih. Ngadadak misalnya teh di forum atanapi di lapang piwarang. Nah, eta disebutna ngangge metode biantara impromptu. Saterasna aya metode extemporan ya. Nah, upami extemporan mah ngangge catatan kecil. Jadi hideup tos nyayogikeun catatan-catatan anu aya patalina sareng eusi biantara. Tangtos teu sadayana, tapi ngan part-part nu pentingna hungkul nu bade didugikeun ku hideup. Misalnya bubukan sapertos kieu, eusina sapertos kieu gitu ya. Nu katilu nyata manuskrip atanapi make naskah. Jadi upami biantara ieu mah full nganggo naskah. Nu kaopat nyata nepikeun make ingetan atanapi ngapalkeun. Ieu mah tangtos lamun ngapalkeun mah henteu ngangge naskah. Terus diapalkeun sateu acana ya. Terus diapalkeun sateu acana naon wae nu bade dugikeun. Dugika pas ngadugikeun biantarana henteu deui nganggo naskah tanapi teu deui agak eugeuk. Ya. Nah, ieu penjelasanna. Ya. Nah, biasana lamun aya nu keur boga hajat, biasana dititah biantara, bari teu diberi heula iber teh anggalna tidak diberitahukan dulu sebelumnya. Nu tadi contoh kubona nu Kandias tadi ya. Manuskripnya naskah. Jadi di awal dugi akhir fokus kana naskah, maca naskah. Nah, memoriter nyata anu ngagunakeun naskah secara lengkap ya. Nah, extemporan mah geus dirancang samemehna. Jadi tos aya outline atau nepi nyiapkeun supporting point. Nah, urang oge kedah merhatoskeun hal-hal anu patali sareng biantara ya. Nu kahiji gerak-gerik. Ulah dugika gerak-gerik urang ngaganggu kana perhatian batur. Kadua sikep kedah sopan, rangkuh teu kaya ngacung-acungan panangan. Katilu komunikasina kedah langsung jeung pangergep. Hartosna ulah dugika kabur ka mana-mana bahasana. Nah, ieu lamun numutkeun para ahli biantara teh rupa-rupa. Aya biantara politik nu patalina sareng politik tangtosna biasana ditepikeunna contohna ku badan legislatif atanapi anu sina patali sareng kaayaan pemerintahan. Nu kadua nyata aya biantara forensik, pami ieu mah patalina sareng paripolah nu geus kaliwat atawa ditepikeun ku pangadilan biasana kanggo kepentingan hukum. Aya oge biantara epidentik. Nah, ieu mah patali sareng topik-topik anu aya patalina sareng kajadian kiwari. Ditapikeunna biasana dina acara anu anyar ya seperti salametan, upacara nganuhunkeun kana boga hajat, orator nu kudu nyangkem pangaweuruh nu biasa ngahormat atawa muji. Ya. Nah, kitu panginten pedaran-pedaran ngeunaan biantara ya. Nangkin upami aya patarosan hideup tiasa naros di Google Classroom, tiasa diskusi oge ya di forum kelas. Upami misalnya henteu kawalor keneh hideup tiasa WA japri ka Bunda. Nah, saterasna panginten aya pancan kanggo hideup, mangga pilarian contoh teks biantara bebas di internet tapi kedah nganggo basa Sunda, panjangna teu kedah panjang-panjang teuing. Nah, teras hideup kantun maca tangtoskeun temana naon, eusina kumaha, bahasa-bahasa nu teu dipikahartosna kumaha. Kumargi minggu payun urang bakal ngabahas ngeunaan bagian-bagian biantara teh aya naon wae ya. Sareng urang oge bakal praktek kumaha carana biantara anu
hade. Kin tangtos dipasieun contoh heula ya. Sakitu panginten kanggo pertemuan dinten ayeuna mangga hidep lajengkeun ku milarian teks biantara di internet mangga, di buku mangga, naroskeun ka sepuh hidup oge mangga. Pasti eta biantara teh upami bade di simpen filenya mangga diketik bade dipotokeun ditulis tangan dipotokeun mangga telangkung kin kantun diupload di Google Classroom. Kanggo langkung jelasna tugasna kin ku Bunda diupload di Google Classroom ya. Hatur nuhun kana perhatosanana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.